abdi titisan diri ibu rama nini aki beh cucu paturunan. Mugi nuhun ka ibu-ibu bapak-bapak majelis taklim anu parantos rawuh andung doa sasireun sabeuneureun saayat sakalimah dina batin dipilik dipuji ka nu suci dina manah digiat ka nu makawasa. Mugia ieu doa-doa ditujukeun ka calon panganten dina pelaksanaan ijab kabulna dipaparin kalancaran nambah kahirupan anyar rajina kapayun dijadian kuriat apanjang apunjung di dunia lalu engke dugi ka akhirat. Amin. Diana. Mugi nuhun kakaruhun nya kami titisan diri ibu rama nini aki beh cucu paturunan. Mugi nuhun ka ibu-ibu bapak-bapak majelis taklim anu parantos rawuh andung doa sasireun sabeuneureun saayat sakalimah dina batin dipilik dipuji ka nu suci dina manah digiat ka nu makawasa. Mugia ieu doa-doa ditujukeun ka calon panganten dina pelaksanaan ijab kabulna dipaparin kalancaran nambah kahirupan anyar rajina kapayun dijadian kuriat apanjang apunjung di dunia lalu engke dugi ka akhirat. Amin.